sebutkan di ku Allah kan ayah dukhon itu kan ayah hasib itu disebutkan sebutkan ku Allah dalam Quran kayak disebutkan di hadis sahih mutawatir seperti mana seperti pada unsur Imam Mahdi ada sumping Imam Mahdi radhiyallahu taala anhu nyaeta salah sawiyos zurriyahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salawat kajungjunan iya teh ka unggulan tanggal 15 mulai kunut iraha enji alhamdulillah sing panjang umur sehat jasmani rohani gagah dina ku maula ka Allah dina ibadah ka Allah muga ku Allah dipaparinan kasampurnaan dina iman Islam Allah taala dipaparinan kemampuan bikin nyampurnakeun iman urang Islam urang ihsan urang muga alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Terus orang berjuang, ya, mengpenghirup, mengpengjag-jag, mengpengmerak, ya, mengpengnyalse, mengpengcager, tuh. Mengpeng boga kudu mangpeng mengpeng jadi dina ibadah mah resep hayang sukses teh kudu boga jurus mengpeng eta teh resep sukses jadi lamun teu boga jurus mengpeng selalu bakal rugi ketinggalan wae ku batur eleh set tuh jadi nusara rukses teh boga jurus naon jurus mengpeng mengpeng orang kan kan ke sekolah mehese tuh yang ngaji loba error katanya ngaji mengpeng nah urang kudu nyaho kana hanca urang ya hanca urang sebagai hamba Allah kagungan hanca hanca saha hanca Allah kan jelema teh pada boga hanca makhluk pada boga hanca hanca jelema jeung hanca jin naon hancana ibadah kan hari hanca sato hewan naon hancana teh maranehna mah dzikir ka Allah tuluy tuh hancana teh gitu hanca maranehanana maranehana mah dibebaskeun ku Allah ngalajur ka hayangna bebas sapa hewan aya hanca malaikat naon eta mah murni ku maula ka Allah hanca malaikat dan malaikat bedana jeung jelema jeung jin ai malaikat mah ku Allah taala parantos disetel setelan ibadah ari jelema mah ku Allah teh jeung jin aya setelan ujian setelanana dina hirup di dunya teh tuh adidinya dina ujian teh Allah masihan uninga tuh
karena garapun jelema garapun jin. Lamun hayang salamet, hayang bagja, hayang mulia. Naon garapun teh ibadah sakitu. Ya. Ulah pacoro kokod. Jelema ger hayang cara malaikat, manusia. Jelema hayang cara satu hewan temenang. Aya hanca setan, naon hanca setan kaweten nya nyasarkeun hanca setan. Oh. Seinget setiap makhluk pada boga hanca masing-masing. Allah ge kagungan hanca Allah. Hanca Allah mah hak prerogatif Allah. Urang teu meunang pipilueun kana hanca pangeran. Ngatur sadaya makhluk. Ngabagjakeun, nyilakakeun, ngajadikeun kitu, ngeuweuhkeun. Nyageurkeun, ngageringkeun, ngahirupkeun, ngamaotkeun. Itu hanca saha tah? Hanca Allah. Hanca Allah. Alam dunya ku Allah Ta'ala moal diabadikeun, langit moal diabadikeun ku Allah. Allah parantos masihan warta ka urang, berita ka urang. Kabeh sakuranu aya nyawaan ku Allah rek dimawatkeun. Hatta malaikal maut oge dimawatkeun ka ku Allah. Kan? Kullu nafsin dzaiqatul maut. Hanca saha ngamawatkeun? Hanca Allah. Tuh. Hancurkeun dunya kabeh planet ya. Langit rek diruntuhkeun ku Allah dawuhan Allah hanca saha hanca Allah tanda-tandana anu disebut asyratus saah tanda-tanda erek kiamah tuh ku Allah teh dibere tanda erek kiamah teh. Rek hancur bumi, rek runtuh langit. Ngarana asyratus sa'ah, alamatus sa'ah, tanda-tanda kiamah. Aya tanda-tanda kiamah sugro, anu laleutik, eta mah geus aya di zaman Nabi oge. Sallallahu alaihi wasallam, pan Nabi akhir zaman. Terus, aya tanda-tanda kiamah kubro. Tanda-tanda kiamah kubro, eta tanda-tanda nubara radag. Tuh. Nah, tos didawuhkeun ku Allah dina Quran, didawuhkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis sahih mutawatir. Dina hadis sahih mutawatir. Wajib ditekadkeun ku urang di mana keteranganana dasarna Quran, di mana keteranganana dasarna hadis sahih mutawatir. Eta wajib jadi patekadan. Lamun hadisna henteu mutawatir soheh teu bisa jadi patekadan teu nepi kana mutawatir mah. Kan? Lamun hadisna dhaif komo eta mah. Ah. Komo. Ngan ngaran dina kisah dina hikayat gitu kan? Atawa tanda-tanda kiamah najan dhaif keur soranganeun da pek kurang dipake ceceklan ya supaya urang caringcing pageuh kancing caringcet pageuh ikat tuh dina targhib dina tarhib dina pepeling gitu. Hadis dhaif ngan teu meunang ieu dijieun patekadan da dhaif
Tuh. Malah nu dhaif mah teu meunang dipake nangtukeun hukum wajib, hukum haram. Teu meunang dipake nangtukeun hukum halal atawa haram. Teu bisa. Keterangan nu dhaif mah teu bisa. Anu dimulai bisa dipake dalil nangtukeun haram wajib, haram, halal, tuh eta nyaeta keterangan anu soheh, hadis anu soheh. Dan lamun keur kautamaan amal, tuh fadilah amal atawa tentang kabar-kabar, berita-berita, kisah-kisah, ya, pek tina naon hadis dhaif, nasihat, pepeling, gitu kan, pek make hadis dhaif. Mantu menang dipake nang tukeun naon cenah halal haram. Lamun bab bate kadan kumaha? Bab bate kadan mah eta mah hiji Quran anu jelas, kan? Tuh, dua naon? Dua hadis anu soheh plus mutawatir. Tuh, plus mutawatir. Aku Allah Ta'ala terus dipasihan uninga kabeh hambana engke tere kiamah ciri-cirina kieu dina Quran sebut aya lungsur Nabi Isa alaihi salam dina Quran disebutkeun ku Allah aya engke dajjal la'natullah alaih disebutkeun ku Allah aya naon di aya Ya'juj pamaju disebutkeun di ku Allah kan aya dukhon itu kan aya asup tuh disebutkeun disebutkeun ku Allah na Quran kayak disebutkeun dina hadis sahih mutawatir sapertos mana sapertos bade unsur Imam Mahdi ada sumping Imam Mahdi radhiyallahu taala anhu nyaeta salah sawiyos zurriyah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di golongan Habib kaanya nanti jenengan anak sami sareng jenengan jungjunan sallallahu alaihi wasallam jenengan rama na sami sareng jenengan rama jungjunan sallallahu alaihi wasallam dilahirkeun di Madinah gitu kan ageung di Madinah tuh ayeunana anu bakal minuhan alam dunya ku kaadilan sehingga ridho kabeh ahli bumi ahli langit mukmin kafir muslim kafir ridho kabeh bangsa manusia bangsa jin sata hewan ridho kabeh anana masyaallah eta Imam Muhammad bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu ieu bakal terjadi memeh dajjal memeh lungsur Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nah adapun ayat berita tentang bade ayat kejadian dina pertengahan Ramadan ya dina malam Jumat ayat sora ayat dentuman ayat sora dan anu matak ngaruaskeun ke ahli bumi tapi kan keur sare tibrage luncat malah dina sapalih keterangan 70.000 jelema lolong 70.000 jelema torek 70.000 jelema yo kira tapi kan kitu tah nah ye terus gitu ke dina bulan Syawal ayah papasyaan antar suku nepi ke bulan masalah dulu Qodah dulu Hijjah Muharram tapi kalau ba'anu marah rangut tuh dor-der-dar nu bisa ngerengkin ayah keterangan iya keterangan anak ayah keterangan anangan ya keterangan itu bisa jadi akidah naon sababna sabab keterangan anang teh paling alus na
tuh darajat hadis eta teh mergi seueur riwayatna tuh sebagian itu teh riwayatna teh dihukuman ku ahli hadis ye maudhu alias lain hadis maudhu kan teu meunang dipake cecekelan bersandar ka rasul teu meunang. Aya sebagian riwayat anu dihukumanana ku sebagian ahli hadis dhaif. Kade nu dhaif teu meunang jadi patekadan teu meunang. Tah keterangan eta teh dhaif. Umamun urang rek nyekelkeun hadis dhaif. Teh. Pek bae soranganeun mah. Pek, ya. Ngan ulah sok di oar oar. Singet ulah sok di oar-oar entong gara di oar-oar gitu kan atau jadi riweuh di oar-oar siga jaman kiwari gitu kan ya keterangan anak sidik toib paling alus etete toib masalah nu iya gitu kan nu bia dicaritakeun tuh tong di oar-oar nu kitu mah dijeun fatwa komo wah teu meunang haram hukumna nah seueur riwayatna jadi sebagian riwayat teh yang asupna kana maudungan aya riwayat hadis anu aku redaksina ngan ieu ieu mah dihukuman ku sebagian ahli hadis dhaif henteu nepi kana maudhu. Tuh peker cecekelan sorangan mengtong sok di oar oar kartos gernaun heker pepeling weh ngansing ingat sakur nu diberitakan ku Allah tina tanda-tanda kiamat erek anu soheh mutawatir rek nu aya dina Quran gitu kan erek nu dhaif sing inget ieu mah hanca saha hanca saha hanca Allah ieu mah lain hanca urang aya hanca urang kumaha hanca urang mah bade kiamah mangga Gusti bade henteu mangga Gusti bade ngamaotkeun mangga bade ngahirupkeun mangga da sadayana ge nu saha nu Gusti sadayana ge nya kumaha Gusti we hanca abdi mah mungku maula ka Gusti wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mun bae isuk urang dibere nyaho ku pangeran isuk rek kiamah jang bawa pacul we jang nyawa we nyawa nyawa ngebon gitu sok pepelakan naon we mun nyaho urang isuk rek kiamah mun urang dibere nyaho isuk rek pae urang teh kitu tong urang macul ya naon sababna da ieu maculna ge ieu mah kasab anu diparentahkeun ku Allah rek neangan rizki anu halal usaha ieu diparentah ku Allah gitu kan bisi jol eureun kana nyugu menguset derwe derwe gitu kan mun urang nyaho isuk rek kiamah urang nyaho isuk rek pae gitu kan sabab ngamautkeun ngahirupkeun ngangiamahkeun gitu kan atawa henteuna urusan saha hanca saha hanca Allah ai hanca urang naon hanya urang mah ibadah we ngan naon diberitakeun ku Allah percaya geus sasakitu ukur nepi ka wajib yakin mun keteranganana ieu teh Quran jeung hadis sahih atawa hadis sahih anu mutawatir gitu kan jadi keyakinan geus sembet keyakinan tapi garapan urang naon ayeuna ya ibadah kan perlu nemok nemok derek satungtung ieu teh ibadah termasuk kasab anu halal gitu kan ulah eureun najan nyaho isuk rek pae entong pindah pileum pangan cokolat teh
Mata loba dongeng para wali pun aki tos nguningakeun isu jam sakitu menit sakitu gitu kan erek balik pun aki ngadawuhkeun ka pun ua anu pangcikalna ka Mama Haji Sayuti enyinganun bade pupus ya kan jajak nyaur ka pun ua di canak kalebet bumi bus ka kamar jepret dikunci dipoekat tutup jendela aya naon sur pun ua teh ka pun aki lain euy materek nyarita mate geus kasumpingan malaikat euy kawartosan ka emak malaikat Jibril alaihissalam ngawartosan malaikat Mikail san ngawartosan malaikat Israfil ngawartosan malaikat Azrail euy ngawartosan ka emak emak teh isu jam sakitu menit sakitu rek balik tah marek wasiat heula ka ilaing deret-deret wasiat tuluy emak teh pang nyeunkeun ya pasaran tah satu acana teh pangna dipanggil pun ua teh dipanggil ku pun aki pang nyeunkeun pasaran Ki Haji pang nyeunkeun pasaran apan aya kulan pasaran nu di masjid euy hayang nuweuteuh surna teh jadi gugu ku pun uat teh memeh etak teh jadi gugu tuh terus curiga pun uat teh ya curiga nah itu amat teh badai pupus curiga akhirnya dipanggil gitu ku pun aki bus ke kamar jepret dikunci tuh materek balik ke isu surat teh nah waduh diberi nyaho putra nusane senatai hanya nucikal nu dipasihan uninga itu menang diomongkan lamun emak can paeh Masya Allah itu menang diomongkan pun ua begitu pun bapak atas wasiat keluar di kamar gerajak cai soca dekul apan tiasa mebel pun ua ma wah ngalakai langsung harita keneh gedok-gedok karusang keneh dekul disugu kunyalira tadi bantuan kusasaha pada naros kusaderek kunusanes mama ayo mama wadengan nama pasaran apaan ayah pasaran kangonaun tadi waler beringat kerajak cisoca kecidul cisoca dek ditinggalkan ku kolot paeh isu coba sanu kuat atuh nya kumaha nu rek maot na hare-hare atuh kumaha hancana sakumaha biasa henteu pindah pilumpangan Masya Allah dan teu pindah pilumpangan Allah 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 enjing bade atuh enjingna bade pupus pisan dan enjing-enjing amak pun akimah salalamina saum tuh salalamina itu dibengket ku sorban dibengket diganyal itu ku batu kapangi-kapangi teh rek dimandian rek diibakan dibuka raksukan teh napal rapet iya kulit patuangan karena tonggong teh rapet dan dibengket atuh ku sorban dah siga kitu tapi nyuhunkeun pangdamelkeun ci kopi ka pun ua anu istri wa oyo almarhum raka pun bapa tuh yo pangnyeunkeun ci kopi nah ama pan biasana ge saung tapi nyuhunkeun ci kopi ama teh sanes saung tong loba ngomong euy teh sok pangnyeunkeun ci kopi sareng teh kadama ci kopi amisan sing lekoh sing loba kopi dah leko segitu teh sok teh panyata rek dileut kan ayi bumi nanti aya galaran ya aya kai ya teh dengan bilik teh naon ngaran teh ha
nya panggigir teh eta di kitu tah cenah dikucurkeun dikurilingkeun dikucurkeun jeung dedek-dedekna geus kitu beung teh eta sieun anjeunna ninggal kieu manungan sireup bari nangis eta teh dintenan eta teh jam-jam bade pupus pisan bade pupus pisan pas jadi satu acan pupus pienyinganeun pun akimah parantos nyeuseuhan boeh ku anjeun boeh teh dianggo sajadah ejeung padung pake sajadah tilaman padung teh ku boeh dianggo sajadah teras tapi enyinganeun bade pupus teh nyeuseuhlah ku nyalira teu miwarang putra bersiaranlah kape Masya Allah poekeun heula isuk rek maot bari geus nyarioskeun ka punua tah kitu tapi biasa we teu ngadak-ngadak sugan ngaguguk ceurik barang jeung peuting ah hale-hale sakumaha biasa teu sugan ngahajab beak dipake salat teu eureun-eureun da geus ibadah kabeh batur mah ngobrolna ibadah gitu kan ada geus ibadah kabeh atuh ai urang mau disebut ibadah teh salat jadi mun teu salat teh urang mah teu ibadah kitu urang mah ari jelema nu makrifat ka Allah mah jelema nu ngarti kan ngobrolna ibadah maculna ibadah eueuh anu lain ibadah tuh jadi walaupun dipasihan uninga tuh ya mun urang dipasihan terang ku Allah isuk rek kiamat isuk rek bae sing inget eta mah hanja saha hanja Allah da Allah bade masihan uninga mangga teu pasihan uninga mangga kitu da urang geus dibere nyaho kabeh jelema kabeh nu hirup erek mah rek dimautkeun ku Allah taala ngan ieu mah hanja Allah hanja urang naon ibadah hanca urang mah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun terus ibadah tapi ka iraha ibadah teh tapi ka hoase bae tapi ka hoase bae ai bentuk ibadah loba aya salat aya puasa gitu kan aya zikir tuh aya nasbih teu kuat salat hayang sakarat teh bari keur salat teu bisa abisana naon hanya eling ka Allah taala zikir heuh zikir eta bisa diucapkeun teu bisa diucapkeun dina ati zikir nepi ka lesna kitu ah ieu hanja saha hanja urang nah sing apa ya moga-moga urang ku Allah dipaparinan kakuatan pituduh pitulung sing bisa ngagarap hanca urang nusa bener-benerna nyaeta kumaulaka Allah taala nepi ka urang ngadeuheus ka Allah taala oh ieu nu kana disuhunkeun ka Allah mah terus Gusti Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati Gusti tulungan abdi Gusti sing tiasa emut ka Gusti salalamina tuh Allahumma inni ala zikrika teh kitu hartina wa syukrika sing tiasa syukur ka Gusti nyukuran sadaya paparin Gusti nu salaras-larasna wa husni ibadatika sing tiasa kumaula ka Gusti ibadah ka Gusti anu sae-saena Gusti nyuhunkeun ka Gusti margi ieu mah hanca abdi upami abdi gagal dina ngagarap hanca abdi cilaka ya kan cilaka tuh kartos dah gitu wallahu alam bisawab moga-moga ya kalimat manfaat hadratin nabi al-fatihah
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير mana budak-budak letik ke dia ya mana budak letik buruk ke dia ayana ada kenaikan karena sudah mulai tanggal 15 kenaikan insyaallah kenaikan THR kemarin kan dua ya ayana menaik karena tilu kadia dah nih kadia sidi jadi dua yang namanya alitnya emang ngiring sholat ngiring sidi buruk ayah mana sidi alhamdulillah ayo ngadulak niatan ngahudangkeun niatan ngahudangkeun anu tuh erek mangan sahur itu diganyar eta teh lain ngadulak hayang senang urang lain tuh ya mereka hibur abdi we gitu lain ya mau diniatan tuh bari ngahirup-hirup Ramadan bari maca sholawat komo dulagna teh wiridan bari dikir bari nasbeh alhamdulillah kurilingkeun bulan bari nasbeh kurilingkeun ka pondok dekat ditu ya alhamdulillah iya tete iya bahaya di suruput ya alhamdulillah ya rabbi alamin Allah sahur nya haulna Abu Ya Maliki ke Abu Ya Muhammad Said Muhammad bin Alawi Maliki radhiyallahu anhu wa hadrat al-Imam Syekh Umar bin Ruhia Said Muhammad Said Alawi Maliki radhiyallahu anhu surah Al-Fatihah sholat jumaah urang tahlil khusus kanggo Asyid Muhammad Husain Al-Maliki aya dinten ieu nya memeh sholat jumaah